maka bahasa lagi ikro, ari ikro teh pan baca. Gerasok baca dengaran hirup. Da bacaeun kabehanana. Kadang-kadang urang teh nyebut Allah dina bibir, tapi boga harta jadi pedit, bibir teh ukur nyebutkeun Allah, ari hate jadi si korun. Pan artina urang teh nyebut Allah teh teu wawuh ka Allah sabenerna. Pan kabeh nyebutkeun saha pangeran anjeun Allah tuh. Nah, tuh jeung dulur teu akur jeung tetangga paraseha boga harta jadi pedit, adi bung osok. Atuh lamun kitu mau ngomong Allah teh sebatasna bibir, naon beda jeung tukang tipu. Nipu ka batur, saha pangeran anjeun Allah. Nah, boga harta pedit, nah jadi si korun. Nah, boga amal jadi sombong, nah jadi Firaun. Nah, sok kadodo mah batur, nah jadi Abu Lahab. Nah, sok kawadul, nah jadi Abu Jahal. Oh, sok kawadul. Sok mumpung ngaji ada ratu. Oh, sok kadunya. Oh, sok sombong. Ah, beuring nanya, pangeran ibu saha? Benak itu patut. Nah Allah nu ngajarkeun bohong, nah Allah nu ngajarkeun sombong, nah Allah nu ngajarkeun geuleuh, nah Allah nu ngajarkeun sirik. Allah fa wa Allah nu ngajarkeun kitu, batak bibir nyebutkeun Allah tanpa bukti, munafik aya di awak urang. Wah. Lolobo, penyelembong.